Motor aing mana? Itu ditunda di ditung kayak dicokot ku aing hese mau domba sudah ada sorangan. Lain sia main tunda wae, kumaha motor aing di mana? Heh itu ditunda ku aing mau domba. Engke cokot atuh cik cokot. Ini parah nih. Aduh, wancik ieu geus hujan, nu meuli eueuh aing ya. Bagi cigang saek paroek deui wae. Yo. Weh, Haji. Saged di. Alhamdulillah. Kamana wae? Ki Haji Ogi ieu kamana Aya wae? we yo. Erek ngumpat. Oh, bejana dagang dia rame Dagang dagang. aing di dieu lah diajar usaha Haji. Halus, kudu gitu atuh. Erek ngumpat erek sekalian ieu kita goreng ada. Yo urang mah ieu we perlu yo. Aduh, aing mah Ji. Na perlu naon Ji? Bayarna urang minta tolong minjem duit 100. Aduh, Ji aing dagang lagi teu payu Ji. Karena tukang dagang mah sapiraha tuh bukan duit. Wayahna lah, yo kurang 100 we mah tulungan. Paling ge 50 Ji. 100 mah eueuh, 50 paling ge ieu. Lain kunaon ieu urang butuh keur bedog, keur mayar bedog ieu 100.000. Aslina eueuh Ji pan hujan urang can ngaladangan sabaraha siki paling ge. Ayo mana. Geus lah 50 we kajeun. Heeh mun aya moal hese Ji. Pan hujan cuacana ya urang teh meuli. Banyak. Heeh. Goblok geus urang aing meuli. Jor-jor nginjem duit 100. Aing ge diisukan urang 50.000 dagang. Aya we apes. Yok. Lain itu nu kuguna kumaha itu butuh kepastian urang. Kapastian naon Ji? Lain kapan urang teh nginjem teh 100. Jadinya karek 50. Nu 50 deui ira. 50 deui irah kumaha Ji? Pan aing teh haji teh nginjem teh aing teh 100. Urang bogana 50 dibere 50 nya heuh meureun geus. Pan urang butuhna 100 atuh yo. Urang teh boga hutang ka tukang bedog teh 100 jadinya. Kumaha? Aing ngakelak aing nu pusing Ji. Aing teh boga duit 50 Ji, eta ge kakarang ladahan 5 mangkok. Eta dibikeun ka haji melaan aing eueuh deui atuh kumaha? Urang kan kudu beres jeung tukang bedog jadinya yo kumaha atuh. Pan aing kan bogana 50, lamun aya mah meureun ku aing dibikeun. Mana mah ieu teh para ruku. Tah kumaha aing jadi kalah kalieur ieu teh. Manehna nginjem ka aing kalah ka galakan keneh nu nginjem goblok. Halo. Can boro-boro mulang dagang lagi teu payu. Aduh. Sagedeung deui. Yo. Hah? Di kumaha ieu teh sing kudu atuh ieu teh. Kumaha aturanana ieu teh jelas kayak didinya. Ieu 50 deui iraha. Urang sia rek dikadek ku tukang bedog di situ kumaha ieu. Nah 50 deui kumaha haji? Urang teh haji teh nginjem duit teh ka urang teh 100. Heeh. Heuh urang ayana 50. Heuh nya geus meureun. Keunak kurang atuh yo. Kurang kumaha kurang aing kelahkeun. Sing jelas mata kudu ieu teh nu 50 deui iraha. Kan itu maksud urang mah. Pan aing teh bogana ge 50. Geus we nu kieu lah. Di HP saya. Nu urang Beres urusan maneh tenang, urang tenang. Tukang bedog tenang. Geus we kumaha lamun bisa ke dieu HP urang dicepeng heula. Kalau mana geus boga duit 50, kakara di HP dibikeun ku urang. atuh Ji naon eta mah HP mah aing bisa nu nelepon. Geus ameh tenang ka urang teh ieu keur pake jaminan ku urang. Aing mah kalah kalieur. Pan haji nu nginjem lagi ka aing na. Aing teh ngalieur ka aing kumaha ieu? Geus teu bisa geus pokona dinya ulah loba omong supaya masalah beres. Didinya tenang, eueuh sangkur paut 50.000, urang jeung tukang bedog beres. Ieu dipake jaminan lagi urang. Lamun didinya geus boga duit 50, kakara tebus ka urang. Beres tenang kabeh. Naon maksud haji? Geus lah pokona beres. Tenang kabeh urang. Mau ontong eta mah. Geus ulah maya tenang ieu mah. Eta HP urang palagi TikTokan sagala. Keun mae keur jaminan, ieu jaminan. Didinya geus boga duit 50.000. Kakara di HP dibikeun. Buru atuh sa urusan. Nah jadi aing nu lieur ieu mah kumaha aja. Goblok. Acil. Aing aya pangabutuh ka maneh euy. Ngabutuh naon wa? Aing teh pesen domba pan isuk teh aya acara tanding domba ngadu domba. Aing teh resep pisan aya di ieu di Asep domba. Tah, aing wajahna tulungan duit 3 juta. Lamun teu menang duit aing ayeuna domba itu teh kabaturkeun can ada kebutuhan duit. Aduh, naon duit di mana atuh wa? Sakitu hirup kaayaan kieu teh. Teu boga jang ngopi-ngopi acan.
Ay domba na di sakit itu di Asep naon. Di Palura Jojon. Duh, aing ka mana neangan duit tadi ya. Aing eueuh teh da. Da bisa tulah sia masukan aing teh boga aing tulungan. Eueuh. Deuna leuh pisan sakitu aing hirup balangsak teh. Ada ge aing nu nginjem. Mang Jack, Naon Bandoyok? aing aya pangbutuh wayahna aing ya. Caritana teh isuk teh panangek tanding domba heuh. Hadiahna teh gede 10 juta. Aing teh aya domba tutupeun, kurang duit 3 juta di Palurah Jujun. Aing bodorah 3 juta, saya teh eueuh teu boga duit. Aing nya lamun teu meunang ayeuna domba naik kabaturkeun. Kono he atuh urusanmu eta mah. Naon hubungannya sama aing saya teh? Ka mamang aing nginjem motor we sakedeung aing ka mamang aing. Sia maya ya wa aing Atuh panulungan we ka aing duit teh mere atuh nginjem motor sakedeung geus. Tong lila saya teh. Moal lila segala. Oh mah tuh lila. Daguan ribet-ribet ting ku aing kalau menang dibere ku aing 4,5 juta mah. Aing nungguan di dia. Atuh jeung si kacil we tuh. Aing teh sekolah. Lagi naon sih budak letik? Ayo itu motor erek ka mana? Eta si Mandoyok, erek ninjom cer sakedeung ka uwana. Atuh diinjem kan kanu kitu. Hah? Harus sih teh segala dijualan, pamajikanna gini buka kabur. Adu Hah? domba wae. Kadu domba. Bari jeung elehan wae teh domba nagara ring. Aduh. Geus ieu mah aya bahan hal yang terjadi tidak diduga-duga. Jadi motor aing kan jadi masalah. Mending susul. Batulan atuh aing ya. Ayo. Ye, aing si Mandoyok. Aduh, Palurah. Abi teh tos milarian artos teh. Tapi can kenging. Duh, kumaha tuh Mang Doyok? Iya domba teh geus aya nu mesen batur. Ari ku Mang Doyok mah dibeli mah. Aduh, kumaha atunya Palurah. Da abi teh butuh pisan. Atuh abi kumaha lamun ku motor we sementara heula memeh abi kenging artos. Alah, jeung naon ari ku motor mah mun ku duit mah heug wae Mang Doyok. Aduh, Palurah kumaha atunya. Aduh, Wak. Ieu teh rek nutup embe. Dombanya isuk teh arek aya kontes. Ieu duitna kurang ieu. Cing teh tukeran heula ku motor engke dipakus deui motorna. Mang Doyok ieu mah teu butuh motor ya, butuh ge duit. Sama motor ku saya kajen kayak domba ku saya di duitan. Kumaha? Tah, kitu Palurahnya. Kasih motor ku saya di duitan ya. Berarti domba baru dibayar ku saya ke Palura. Tah, meureun ieu motornya. Tah, artosan. Ieu meureun domba ku abi dicanak. Oh, Siap. aya Palurahnya. Siap. Oke. Nuhun, Pak. Ayo siap. Bandoyok. Motor aing mana? Itu ditunda di ditung kayak dicokot ku aing hese mau domba tuh ada sorangan. Lai sia main tunda wae kumaha motor aing di mana? Heh, itu ditunda ku aing pan aing mau domba. Engke ge cokot atuh cik cokot. Oh, belum Bandoyok motor aing ditinggalkeun. Oh, iya tuh. Iya motor saya mau dibawa ke mana? Ya Bang Jack, tadi Bang Doy teh beli domba ke Palura. Ya, temukan duit, iya motor itu dikarikin ke kuring. Gitu. Tuh. Hah? Kan? Ayo di mana? Kamu jadi iya digadekan. Goblok si Bandoyok. Ya kumaha ieu. Kejar. Goblok bisa eueuh deui. Jauh. Si Bandoyok. Lu jalan, udang.